Maharkan umroh sama aman. Kakak, aduh kakak Raya, eta karunya kunaon? Kakak, kenapa? Mana kakak sama. Ratu? Kakak Raya mana itu, Ratu? Ini mah nyamuk iki, sekali gigit papengker-pengker. Dadah, hati-hati ya. Make pin. Make pin pang motokan. Hei, hei, pang motokan budak abi. Neng Iki, eta mah sama lain. Eta mah Raya. Mah gitu. Lain. Kakak Raya eta mah. Bae budak abi we teh kakak Raya pang motokeun. Mah aya we. Tapi jangan kapan. Bakal muter Sopa Marwa itu bukan? Bakal kadieu, bakal kadieu.